Ayo. Sok siap. Ayo lamun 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 majikan. Hormatkan heula sok. Ayo orang hormatkan si Palebat. Kali waris keluarga besar Hajat. Keluarga besar Bapak Ibu Hajat memang ada rantos kumpul-kumpul. Maksud tajat laksa. Woy. Berjuang ter lemah cair. Lali rapi tertegang pati. Tanya besar tetap pulang terima. Ikhlas ridho korban merdeka. Gelulungan dasar gotong royong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepat ciri kocong. Sabi lulungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabi lulungan persatuan tembong. Tohaga, tohaga. Tuku singkil ngapas mi pasaling singan. Sadia sejiwa, sadia sejiwa. Tuku singkil ngapas mi Batu nu saja ada enak. Acan. Latihan kene. Ayo Jang Bayu. Bapak Bu Aja aturan saudara ciparai saudara ciparai ciparai sinareng sabuturuna yang gade kumpul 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 atrasi ciputra belewat aya kajaka Oh, ow.
Bopong siate geus dibere panjer ku dunungan digawe. Ilah aing cabe demi alo aing. Sareke biasana teh ari aing turun sok digandong siate. Alah, lain naik ka digandong coba cing. Siate teh ngagandong selain gogoleran goblok. Acan siap bakal di aing. Coba eueuh teh candung. Eh bopong sang di si bopong. Itu si bopong na turunkan itu. Bopong sia. Eta aya si ke endi? Si ke peperen heula cenah. Naon? Ngejem heula aing kokosot sia teh. Ku asem. Piit digawe, cicing. Au au au. Digawe. Digawe piit. Hayang, jangan bahas. Awak togena ge geus dihapus. Alah geus di ngabahas naon sia teh? Ah, ngabahas naon? Utang. Ngabahas kahirupan kumaha supaya bisa nanjer deh kahirupanna. Lah nya nu kateng dah HP teh anu kitu bae. Hah? Nongel. Heh, etana eta dicabut, ditarik. Yeuh na. Ulah etana mah. Nyerieun. Sakit tuh pamit. Alah. Iya saha? Eta. Iti. Untung ngewoel siapa? Heh. Ditarik. Ditarik dulu. Hiji. Kumaneh piit lah. Dua. Tilu. Hese. Siapa yang pake tenaga tadi ngejok. Dua. Madang biaksa boboko maneh teh. Tadi. Dua lengun. Kocakan kumaneh. Kuaing. Embung. Acakan bisa mah. Si paeh manten. Aing bopong. Sok. Sik paeh manten. Sok bopong. Lailah ilallah ya bakal kagancet.
salah. Ya, siah. Kajen teng parotong praklah. Iya. Ngilu. Heh, geus parah model kieu mah. Jeruk makan jeruk. Mal bener. Usul-usulan, lain usul-usulan, susulan. Hah? Teang, tadi ya permisi. Eh, Papa Hajat no mana? Eh? Iya nyolonong itu kaditu. Pak, bu, pak, bu, pak, bi. Bi, bu, pak, pak, bu, kak, di, tu, pak. Pak, kadin itu. Iya kanggo kadi itu. Hah? Hah? Aduh, aing mah turunkan. Waduh, hop. Lah aing mah nyamane mah geus. Iya teteh tadi gawe goblok aing teh. Ada anu teh kotok. Aing teh kotok gede pisan. Heh, gage. Aing menang 10.000. Aing mah 2.555 perak masih kurang. 10, 20, 30, 100 kurang 70. Aing polo aing bacot leutik, leutik. Tos. Ayeuna mah mending di kumaha nya? Pian sia teh gagian ngan Bang Lelesang sia teh aing bisi kuruna. Eta enggos Bang Lelesang mah pada coklat kabeh. Aing karoy. Pit. Uy. Iya, tip pajat na genggos cena. Bikun. Genggos. Aya. Nyaan. Buka ke siate. Oh, eta enggos eta. Karena si bopong siate disiksa ulah aing tuh. Sok ditarik, genggos keluar siate. Morosot siate. Sok, buka. Kumaha. Turun ke handap bohong nak. Pocot ya teh. Pocot. Heh, lupa budak letik di dia teh. Ya kumaha dah itu terjebik ya teh sate. Ayo melo bersih kerenu. Kesok aing nama dia tak kendoi nu berem nangke cenah. Oh kaki aing pocot ya. Eh, sok aing... diangkat bay, diangkat. Aing teh masih hayang karangda si ate. Aga. Lelelo aing pocot manten. Ah, aing jadi demi Allah. Demi Allah, totong mana juga kieu. Nah siapa kalau ngombe siapa mah? Mene bohong. Nah ini nyamperan cenah ke mana itu sadar-sadar mending dieling ke sekalian. Demi Allah. Wanginya wangi. Bohong sir siapa. Si bopong kandi. Bopong. Heh. Tuh bisa aing masuk. Punten kasep. Turun siapa. Turun. Gage. Turun. Pangkawara sia teh. Dibayar engkosnya. Dibayar engkos sia teh. Totong mah gacan. Udut na cang aing. Itu. Si sarden teh can biji legeriran sia. Sok asup. Digawe. Sok. Sok tanya ku dewek. Labas teuing. Tanya nu bener eta pedahna ngagepit kitu. Gede-gede teuing kuda anu teu sieun. Hoja nu leutik malain kuda eta mah. Naon? Ucing. Ucing. Kabeh ge udah mah gede. Ari ge aya bahasana kuda. Aya, ayeuna manggung sabaraha puluh taun jeung kuda mah nya teh nyoba sa kuda. Oh, oke, okay, gampang. So, tenang, Pak tenang. Gila, manggung geus sabaraha saudara kopi. Lila pisan aing eta nu gedangna pegeuleun heuh. Keh heula kopi mah panggil geus sore.
Cicing ayah nanon kulo dipentahel lah nyamaknya. Amin. Amin nu kuat, aman nu teu kuat. Acan kok lah. Oh acan, sok. Iraha kitu Amina? Wabah. Aduh hangsur. Engke heula yang ngomong bahasa kuda dan mau ngerti. Ya iya bang kaburu isa manten iraha nggosanana. Kalo duit can menang aing mati isu. Asyik mana ya bagaimana? Jangan ngamal aja. Salah nyam, nyarep nang. Hah? Kacuka kunan mana? Tai. Atau tai kotok segede kiyo. Lain tai kotok. Lain tai kotok. Tai naon. Tai unda. Oh cicing kayak ngomong. Ajaan. Silah malah lagi. Ajaan. Silah malah, silah malah. Ajaan. Silah kajaman ini dah. Ajaan. Artinya. Hah? Ayah hartina. Ngerti itu nggak? Iya mah, iya mah ngerti, mana mah ngerti, mana budak zaman ayu. Ngerti, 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 cicing. Sok, sok, ngerti, sok. Ditanya, ditanya ku uing teh. Sok, Masih mah balik, sana, balik, sudah. Eh, kunon mana teh balai balai, kita nu dihadap. Woy, baik, udah nage dong, palau teh. Itu patut siate kesdupahan siate. Tadi teh geus dibere 50. Itu bapak anak dia, bapak anak dia. Ih, siapa tahu yahan tekoro ningali nu ngora si ama. Manya nu ngora. Ya ampun teu boga dedeleuan ongkohnya. Lain, manya cenah teinget ka nu ngora itu nu. Can jadi huntu. Panu tukang ngeunang rada ngora. Heh, aya atraksi teh ti hareup lain ti tukang. Di tukang mana macam bujur atraksi. Dah siang mali po. Yang bodoh. Jadi sion. Ayan candunya warna. Ngomong siate, pakai carok. Amin. Ya. Awan nyawer. Awan nyawer. Kari tanya kan, pahajat buhajat ternyawer itu kak wingkit tuh. Yang mana pahajat buhajat, nah kemana? Itu belah itu. Oi jat. Jat. Hey, lain jat baik. Bapak hajat, ibu hajat gitu lah, padu jat banget. Pak hajat, ibu hajat, ya gos ngodok kau. Biasanya pak hajat, ibu hajat mah mereteh nu biru. Nu biru. Atawa nu berem. Tanu ungu. Biasanya gitu, pak hajat, ibu hajat mah. Hei ya, itu pak itu. Wah gos lain miliknya. Bapak Wing di dia. Amin. Abang Wing hidung tuh katempun. Hei kariga ibu Nacan. Ibu Hajat tuh mana? Oh ya tamu ibu punten. Nah ada hati di sana uji nyali. Hah? Oke baik, ira hak enjing. Oh. Tamu naka balik kolak itu gampang balik. Mana mau nuker ondang, ditah balik. Lain. Si Daniel mulai semangat, si Daniel demi Allah.
memang kembali ke laki balik deh ke sebere duit mak itu maksudnya. Gandeng, kuku ke sebayah kio undangan apa yang tak balik. Maksudnya ke datang, te datang deh. Itu doh, yang diduru. Pembakaran, ayo nate. Awas. Sudut. Ay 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 ay. Dijeblos. Mau dicerok. Tuh nya cek weke. Ay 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 ay. Ah, awas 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 awas. Yo. Kane jelema. Hop. Nyawer lagi awo. Hei. Yeay, tepuk tangan. Tepuk tangan, tepuk tangan. Adek-adek na tepuk tangan. Keprok, keprok, keprok. Didi itu adek keprok, mak. Apa eta geuning pajat-pajat keluarga besar namana ye teh saberana mandeg. Sok mangga kepala ahli waris sadaya di aur-aur aya keneh recehna mah. Ahli waris tapi lain ngajauhan. Entu si Denir keur neangan bae itu. Ya hooh di dieu mata ge. Sieun kasundut. Uing geus hideung tambah hideung kana kasundut mah. Tah mending di dieu ngadeuleukeun tuh. Urang anjing gogo sugan loba duit wang mulungan. Aya maneh kawas ka kuda bae. Udah wewena. Sarua. Gak benar jokennya teh, gak benar ketekep silatat ya manema. Hei. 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 Senyum-senyum bay, aduh. Hei. Hei. Awas jang. Nah etek nah namanya. Ek disundut. Ek dibolong huluna. Oh syukur. Oh syukur, syukur. Alhamdulillah. Harap taing. Saku aja diawurkan. Hiha. Hiha. Pindahkan si katin cekat juga. Cekat juga? Kurang jauh. Pindahkan dari bulan itu. Kurang jauh. Sikat juga. Men, kurang jauh, kurang jauh. Coba. Wah, mana malongin. Orang, ayo, sahayo. Sahayo. Kemana, Kopio? Puas, pengen jauh-jauh. Longit. Nyaho, mata ketong jauh-jauh. Pak Hajat, ayang nubiru, nalongit ibu Hajat, nak. Ayo nyokot. Ah, pung si Eta, bayangan nama ta nyokot duit, nak. Dede sunat, amin. Lain dede sunat Oman, no. Di mana mana itu kuda tayang huluan. Ari ya teh hulu sia teh. Sia mawa huluan ya kuda huluna ke mana ke. Sia naik na kumah. Ya maya hulu kanjut bae. Tosun, entir bawa apa teh belok tersebut kata belok tersebut kata belok tersebut kata belok tersebut. Eh sia mah perus jeprat jeprat bejeruk gitu. Perus demi Allah. Kata Allah kekajut. Eh, huluna gedenya.
Lain ku masalah gede awah huluan iya kuda huluna kamanakun. Manyas ada kutil. Malik siana. Astagfirullah. Untung ditulung ngasihna Malik sorangan. Hei kecugaan. Hei Malik na kumaha. Kerap tingin di masa milu-milu siate. Dang ding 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 mudah-mudahan ngecek ulang cici lumayan bokarang dana bismillahirrahmanirrahim sik sukan badak ulang tahun jadi kendoa aduh oh ah tadi kan disilatkan ayo disilatkan nah. Eh, Bu Hajat manya nu kieu. Teh Hajat. Astagfirullah. Lain kitu. Lain uing mah eta ngadahar caut teh ti tadi. Kehola ieu Bu Hajat meni gede atuh Pa Hajat meni leutik. Teu pesek. Hah? Ieu Bu Hajat meni gede. Salah. Siap. Jurus kunyuk melempar rangda. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Ulah, teu hayang aing mah goreng kepatut. Tuh teu hayang. Batur masuk ku teh luhur teh dua nananya aina hiji-hiji. Atraksi mah kabeh kedua di luhur sukuna. Dua. Ya teh bener, tapi salah. Tapi salah. Do belagu saha? Nyao. Maneh. Oh, kajenteung da pujuan keur ulang tahun sia teh. Hayang aya nu nyawer turun papagkeun ka ditu teangan. Weh. Mane mah dusun bae. Naon cenah tadi? Lanjut. Lain. Hese lanjut. Weh. Goreng patut turun nage. Aing merugi sih ada kes 250.000 kos gitu. Ayah. Jom kan itu. Joget siana. Joget. Opat.
Li, oh lo nyeri nyanyi kalau hulu nanya. Hiji, dua, tilu, opat, lima, genep. Astagfirullah benar-benar jelma etak. Ayang Kemana langit? Menetuin. Ayah genep hulu naduh. Nah, kok udah salah mana emangnya kayak nunda duit dikit tungkunya nggak kolosor. Ah, sun ek nyawer maju-maju bae teh. Nah ngalah mana? Tak arah ridang dia mah. Encan, keheula encan. Oh, udah acan main nage sih ya mah. Acan main nage sih disamperkan bang acan nage teh kumpul. Oh, mana panas cau teh. Ayo nyumput baik. Hei, ayo cau makan panas. Panas. Ek diti isan. Tepuk tangan sekali lagi bro. Mana emang ayo ngepanas. Ayo nade. Panas, Heman. Panas, cauna panas, batur mati isi mau panas sorangan. Kaki atas yang menang duitnya kaki. Aing gecan menang gitu. Oh, aing begitu menang seperak-perak acan. Duit nak. Sok ibu mangga pada kemana kali tuh? Nyamboran undana salah. Awas. Tak aya deh etan ngawuran. Pisah hayo, punya bu hajat malu. Ya pisah. Tepuk tangan, selayana tepuk tangan. Oh, Pak Burusun. Nolan aja. Oh, penonton bayaran. Sakali deh. Sarua kos manuk sia teh. Barang ayeuna si Bayu jeung si Upin mane cunihin. Eta saha ditunjuk teh? Ting Bu Haja, ting Cawene eta teh nu ditunjuk teh. Loba awewe ngora di dieu mah nya. Garulis kabeh urang Ciparai mah. Sayang bae aing geus aki-aki. Tah eta kadeket kanjut, kadeket kanjut eta nu nyawerna badinya eta. Ujat kanjut bae tong sok ngerakeun loba budak leutik sia teh. Tah deui Pak Burusut tuh nya. Aing merusuk teuna teh kanu kajut kabeh. Hah? Wow. Moncam gondrong. Karek sakitu. Eta mah nu anyarna. Oh. Ayeuna gantian. Gantian ampe loba nu nyawer. Heh, bopong rek abdi aing mah. Kehola acan anggeus. Can anggeus pagawean can anggeus. Eta paenkeun eta si Upin. Eh, geus janji sia teh. Tong ada leletikna, tong ada leletikna, tong ada leletikna. Oh. Eta gawat hi maneh mah. Yeuh. Lain ari bongot jiga karong ku si Upin bae geus sieunan sia mah. Sok ampun. Gusti. Ampun padungdung ampun teu. Uluh, lihat jurus ular menyodot randa. Manehnya. Siunin gue siapa meong. Hai, hai. Mane kokoh yang gak pahajat. Mane kokoh yang gak pahajat. Kokohnya si Upin mah.
Lamun candi sawer kopo aja jeung aja teh kitu pokona mah. Komo aya bos konveksi di jerona tuh katingali. Ah, bos konveksi katingali tah. Moal, moal aing mah pali-pali re moal teh kieu. Para kaca, tidak dengan lingkung seni, berapa kaca.